lamun bobogohan diheulakeun bakal moal bener ka dituna teh. Mata sok aya paribasa mengatakan kalau cinta sudah melekat tai kotok asa coklat. Kalau cinta sudah berseni cacing tanah asa indomie. Kalau cinta sudah membara tai kucing di asa peda. Allah di dituna tai kucing asa peda. Angarwe tai kucing makumaha. Ku ngapalin hasil. Naon aja sok melekatkan. Pilih ku maning suami, calon suami. Punten ibu, lamun rek boga pimpinan tuan ulah ditingali karena kasep, karena benghar, karena pangkat. Lah sarajan pangkat palang hiji, palang dua geus urang mah palang kakan. Anggeran HP buka channelna AA Muhibah Kru. Mama ibu sok katur subreknya, subscribe, nah gratis kieu baik. Komen mangga eta channelna insyaallah gratis gratis. Atau siap? Cek dehona tong diamo, tong tutup dehona. Mangga tukang sound system. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal awladakumul amanah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Summa awhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahima anifa. Wa qala aydan wa khayra fi kasirin min najwakum ila man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Fama yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Al-ayah sadaqallahul adhim wallahu aqlam bimuradih. Wa qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, adibu awladakum ala salasihi salim, hubbillah wa hubbi nabiyikum wa qira'atil Qur'an. Al-hadis sadaqallahul adhim wa sadaqa rasulullah nabiyul karim wa na'nu ala dhalika minas syahidina wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mohon Bapak, mudah-mudahan ya no masih hancai sehingga diterima iman Islam. Amin. Ojo pasuri ojo. Nitiwan cino mustari kersaning robol izati nyarengan ka urang sadaya dina iya wengi tiasa kempelarium jalmi-jalmi. Bahkan iya nu kempel ngarium na jalmi jumlah na lewi tihiji sanajan beda-beda profesi, beda-beda potensi. Di antawis nu hadir pamegat sinarang istri, kaum buruh pagawai negeri, padagang, jeung patani. Di hadiranku para ulama, para kiai, oge pamuda, jeung pamudi, sanajan dina ngaji sok rada pati kurang kaciri. Utami dina ieu ngaji dihoyoban ku pemain inti nu geus teu direk deui dina ngaji, lolobana nu hadir iwal ti aki-aki jeung nini. Aya nini. Aya. Aki-aki. Aya. Parawan. Aya parawan. Aya. Nu teu boga duit aya. Nu salakina henteu usaha aya. Nu boga hutang aya. Saha wae ibu-ibu nu angkat kana pangajian nu boga hutang moga sing lalunas. Kaciri ieu nu tarik amina berarti nu gede. Panagana. Disaksen ikulangin sinareng bumi dina ieu wengi urang sadaya maksad bade milari pangarti. Na Bandungan ceramah ti hiji istri nu asalna ti daerah Pangandaran katelakna ti daerah Kecamatan Parigi.
Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wengi payus munggu Gusti. Di dunia urang jadi jalmi anu sajati. Mugi-mugi di akhirat jaradi ahli sawargi. Amin. Urang kompat amina. Amin. Tadi munarek geulain ayeuna. Mubek dia oce muni tarik mubek ditu masih oce juga nuker galau gini ayah nuker galau ayah oh sintarik sabab iya bahasa abdi ngandung doa koyong ibu ka surga apal jalana itu mau ngelaku nepi oce apal jalana abdi geta di peda we ayah ngejemput kan dia kanyemplong deh. Nalamun abdi teh ngajemput mah eceuk moal nepi sedengkeun muka Google geunan eueuh sinyal di dieu mah. Aya teu aya? Aya. Jadi abdi mah eueuhan aja. Kartuna Indosat dong. Ada server. Subhanallah, punten ieu bade narasa ka paling dia eceuk angkat ka dia rido teu? Rido. Nu paling dia ibu angkat ka dia kapaksa teu? Aya nu muruhan teu? Di muruhan ku papi teu? Ku RT saha nguruhan aya Gusti Allah saha jang bapa jang eceu angkat ibu mi ka dieu jalan jauh bari jarak blog di dieu mah laleueur eceu bari poek nanyak mudun eceu kungkal pekol yakin Allah hakikatna ka urang menuju ieu jalan tol untuk masuk surga. Amin. Ka mana mah eceu jalan ka Jogja ka dieu mah Pa RT aya Pa RT sanes ya teh nu kapena di nyemplong meureunnya aceh nya di kebon ngajina da geuning nu hadir teh nu ngaji teh lain jelema wungkul juri ge aya aya juri aya aya urang ngajarkeun juri di dieu teh ngaji loba di dieu mah ceuk ngan pada beda ari jelema jeung juri jelema mah lamun keur ngaji teh resepna di nu caraang ari juri mah di nu ayo katukan itu ayam di rupoet aya berarti eta teh ngaranna nyumput nyumput mana juri kudud aya juri cicing di pos samping eta beron kanang hayam naon teh Allahumma shalli wa sallim wa barik sallu ala nabi Muhammad ka mana mah eceun jalan ka Jogja ka dieu mah Pa RT ka paling wetan ka mana mah ibing jalan ka surga ka dieu mah ala abah ka pangajian sok nurutan ka pangajian kurang kompak lain yang diharap teh akan kunaon jang teu nyarora ka marolohok berat bingung ya teh marolohok jika barogoh teu ngarti sok sareng ngeceuk ka pangajian tuluk tuk ketuk tuk tuh cek abdi ge boro-boro jelema juri ge kana jreng mak nyora abdi mah teu nita ceuk sok eca di tiwaran ku abdi nyebut jreng hento madami heula jeung abdi hento naon atuh da abdi mah eca moal nyarekaan moal nita moal gegerenang tapi eca ku naon geuning ngabet nyet nyahoanan tuluk tuk ketuk tuk teu ngaruna cenah mu haji lamun aya tuluk tuk eueuh naon teu ngaruna aya jreng ge eueuh naon sabab tuluk tuk jeung jreng mah ibu setelan antara tepak jeung igel walaupun dia ibu sing akur igel urang jeung tepak Allah Allah selalu nepak ka urang maka ku urang tigelan tuluk-tuk Allah nita sholat ke urang maka jereng laksanakan sholat tuluk-tuk Allah nita ngaji maka ku urang jereng laksanakan nah ayah dia dia nuncang sholat isya awas aja datang ti dia engke balik datang ke imah tong waka-waka sare buruk sholat isya gala nuncang sholat kuna bisi malaikat Israel datang urang ker sare dari incana bisi juga biodah kemari sama abdi karunya aja tapi roda gak mau lari awal membalas merenang capek tiberang tadi gawe dura waktu maghrib tak sholat aina maghrib di odah gak boleh erdina saja dah tak sholat maghrib bablas di odah pohon tak sholat isya ingat-ingat setengah lima gitu gak pada di odah teh kebawa ngimpi dihudangkan ke malaikat cek malaikat man rabuka man rabuka gemuk tadi odah kuluh iuk meru disebut maut mangka nincang sholat isya sholat subuh gede kebablasan ojo etam di odah rek
maksakan hudang, berat tak bisa hudang, bisa kaku orok-orok, bisa kalikan hudang di odah, ternyata ayam berat di luhuran salah kimi odah. Dasar kamu wangin pilece di odah, teh salah kukupingan, kukupingan di odah, man roh buka, ternyata salah kimi odah, cep salah kimi odah, mah roh buka. Kunaon apa kali? Mau jadi najal dada ngajadikan panghias rasa pemegar jiwa ngajadikan panguat pondasi pangdadal iman jeung takwa. Kersakum najal manuku merendam di alam dunia kalabat kurang sadaya nu hadir dina wengi ayeuna samalah nu hadirna ieu jalma jumlahna leuwih ti dua. Sanajan beda-beda ka bisa jeung kaboga di antara nu hadirna ibu-ibu, bapak-bapak, para jemaah, para ulama, tokoh masyarakat terkemuka, rahayat, aparat desa. Di sumpingan ku jajaka jeung wanoja, di eyoban ku duda jeung ran. Nah, aya rana. Aya. Mun jamu ditari. Jiga nu hayang rana. Aya rana aya. Di nyemplong aya. Seueur alus teu geulis teu. Cenya bisa yang rana nu geulis jang hayu urang kalamur muhaji ka parigi loba. Di parigi marana teh beda-beda tinggal milih sok aya nu kumaha aya nu tipe KTP kolot tapi pulen aya. Aya nu kijang panter kaki panjang pantat muter aya. Aya nu Hitachi hitam tapi cihuy aya. Bisi aya deui anu hayang merek Toshiba balata komo eta mah di dieu geuna Toshiba mah Toshiba bau deui. Di ayaban kumda jeng randa maksad teh kajaba urang sadaya dina wangi ayana bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Taala ku jalan ibadah nu samampuhna ngalangkungan ieu acara mun dipola ku Bapa Apip ti anggalna moga-moga urang sadaya simpayus monggo Allah Taala di dunia urang jadi jalma anu bagja bari tarakwa moga-moga di akhirat jadi ahli surga. Amin ya robbal alamin. Bu Bu Araya ieu teh. Aya. Pari dia ce. Aya. Aya. Pak. Kalako om. Ce aya aya Pak. Kamu ngaji di leuweung. Suara lagi ka mas juri. Pak. Dia mau cok dan semangat gaya ahli pengajian udah harap gua laki ok dan udah dia lah gak dapat tinggalan udah dia makalahkan merlong bingung disebut cengcerengan da arusi aku naon bapak betah nyora lajol nyora dede hem tuh para luku gegerong pak dening hari ibu-ibu serana sok tarik meni semarak dah biasa cok semarak suasana lain ku lalaki tapi ku awe masuk angkat karena pengajian lolobana awewe nusok daneng dina pengajian awewe nusok riweuh ku pakean awewe nusok panasan ku harta batur awewe nusok alat pilih karena kongkorong batur awewe nusok manyun lamun salaki teboga duit awewe ajengan runtag rumah tangga na kagodaku awewe pejabat dipecat ka oloku awewe nusok nanyuk tara bebeja ka salaki awewe matak dina naraka oge lolobana awewe alhamdulillah astagfirullah cak cak atuh sing so panjang banyak ka irung maneh kana naraka alhamdulillah naudzubillah kemeh punten bapak ka RT pak RW kecap awewe jangankan dijadikan silokaku kaum lalaki ternyata negara Indonesia kita pun punya agenda nu aya sangkutanana jeung awe aya di negara urang ibu nu sok diperingati ngaranna hari Kartini sok aya peringatan hari Kartono aya deui sangkutan jeung awewe diperingati deui ku urang sadaya ngaranna Dharma Wanita aya peringatan Dharma Pria sampai ibu ka surga aljannatu tata aqdamil ummahat surga itu ada di bawah telapak kaki ibu tidak diceritakan di dalam Taurat Injil Zabur Al-Qur'an surga di atas kepala bapak ayat ayat subhanallah semua awewe hidup aja sintarik hidup bahkan masuk lobak pegawaian di imah oge lalaki awewe sintarik jujur awewe lalaki oh sok ibu panjang bukan jam salati sok dinuhunkan ku salati tada mohon bapak
kan si korban. Udah, para tersangka nang ada dempes, weco. Da rumah sasalah. Sok kurang demo, sok dinuhunkeun teh rece. Sok saya ki rece gegero. Ngepel. Listrika. Nyese. Saha nu megawe? Awewe. Capek henteu. Wajar. Ya atuh rek teh capek kumaha ibu sagala pagawean dipigawe ku sorang. Mata kelamun ibu emung capek isuk salaki jurungkan sinaneangan awewe sakuran deui. Siap bapak? Siap. Ibu siap? Siap. Untuk baca teh emung capek ari salaki ditaneangan awe deui teu siap. Lamun ecek teu siapkeun atuh ecek mending capek hate mending capek gawe. Jujur mending capek hate mending capek gawe. Cak siap. Bos bapak timimiti poe isuk cari cingkong buburuh. Bapak nusok ngat ngejek bikin motor reka pamajikan. Nusok ngalak-ngalapa bikin pedogna. Nusok macul bikin pacul. Nah, saksi langit bumi peting ayana pamajikan bapak ikrar mending kene capek gawe. Mata kuayak na eca isuk ngawilu jengara rojek. Babongan mending capek gawe. Allahumma salli wa sallim wa barik. Intina ngalangkungan ieu pangaosan syariat na ku panitia Soibul Hajat namina Pak Apip sareng Ibu Naon ieu teh. Ibu Titin, urang dikumpulkeun hakikatna Allah nu ngumpulkeun moga-moga urang sing dikumpulkeun jadi di ahli surga dikumpulkeun di surga. Amin. Ya Robbal. Amin. Mun dipihormat kersana master of ceremony kahartin teh. Paingan oloho. Tuh itu ibu master of ceremony teh MC penertibuan ci panata calagara aki-aki nyebutna protokol. Bapakku naon teu ngicak-ngicak. Tinggalnya kerseri wae. Jadi penuh pertanyaan ada apa di hati dia. Nurit hormat para alim ulama, para jenan, para kiai, wabil khusus akan haji kesepuhan pimpinan pondok pesantren naon ieu teh? Darul Ulum. Ya para santri, para santriak neng kudu bangga jadi santri. Yang kudu bangga jadi ayana santri calik di pesantren. Karena apa? Santri nu ayana di pesantren adalah ulama untuk di masa yang akan datang. Subhanallah, rizalul ghaib. Mutiara yang tersimpan adalah budak ibu nu ayana keur di pesantren. Hidup santri? Hidup. Hidup santri? Hidup. Takbir santri? Izinkan ayang, izinkan. Suatu singkari izinkan. Hari itu saya tak ya santri. Gini tadi kopi ya santri. Kembali ini gondrong gitu. Hah? YouTuber, tim YouTuber ya. Buuk gondrong. Aduh. Bagus ketan jam menikah ya gondrong dari ngaji daripada botak korupsi. Di dia masuk orang pemuda nu angkat kana panajan bagus dinyemplong yakin tidak ada para pemuda yang terjerumus dengan minum-minuman keras. Yang namanya minuman keras jangankan banyak komo saeutik ogenan tetap hukumna haram. Narkoba no, bala-bala yes. Sing kompak atuh narkoba no, bala-bala yes. Awas Pak ngiring nyora Pak. Bapak-bapak lo opae. Awas lu bapak teh nyora buruk siapa itu. Narkoba? No. Bala-bala? Yes. Oplosan? No. Oplosan? No. Odadi mah oleh? Yes. Parang odadi mah oleh. Sekali daya. Narkoba? No. Bala-bala? Yes. Oplosan? No. Oplosan? Yes. Jablai? No. Jangga? Yes. Nung saya jangga yes. Para santria, para pemuda, para pemudi, aparatur pemerintah manawi aya Bapak Kepala Desa ya teh aya. Bapak RT, Bapak RW, jamaah sadayana wabil khusus Soibul Hajat, Soibul Walimah. Ibu da abdi teh moal tiasa ka dieu lamun teu aya Bapak Apip. Moal tiasa ka dieu abdi lamun teu aya Ibu Titin. Anu naleponana wae teh ka sana Pak Ajengan Potong. Potong Otong. Potong. Iya datang apa lah tujang? Pak Jenan Otong. Berarti iya Pak Ustadz Otong teh asli orang Jawa, orang Sunda. Orang Jawa daku o lamun Sunda mah atang. Neng santai kudu apa lah tuh sih bisa ngebedakan Sunda jeng Jawa itu bedana seetik. Sunda mah huruf na kana A, Jawa mah kana A. Oh. Di Sunda atang berarti di Jawa mah. Otong.
mun di Sunda kakak berarti di Jawa mah koko, mun di Sunda batal di Jawa mah botol, mun di Sunda katak di Jawa mah bangkong. Jam ya mun kita katakan kotok, kapan kotok mah hayam. Di Sunda katak di Jawa mah bangkong, mun di Sunda sarjana di Jawa mah sarjono, mun di Sunda mangga calik berarti di Jawa mah monggo monggolinggi. Kesopan monggo colok. Ini sini macam monggo colok neng. Mana ayat kamu assalamualaikum, waalaikumsalam. Eh bapa monggo colok. Bapa Apip sarang Ibu Titin yang berbahagia neng. Mangan ten hitan ananda. Dede pian. Ramadan berarti ia lahirna bulan Ramadan. Nah ayo makan lamun budak lahir dina bulan Februari biasana Ramadan ya ge dicana kana ngaran budak Ramadan. Di abdi ge tatangga lahir Februari Febri. Aya nu April Apriliani. Eta nu adina nu bulan Maret Sahabri Meri. Lamun istri ibu mere ngaran budak teh istri mah kedah nanggo Siti. Aya di dieu neng Siti. Siti Maryam, Siti Maisaroh. Ai borong mau jadi Siti Maisira. Siti Maimunah, mawa pare, isu-isu atas panen, dipoekeun jadi Siti Maimaneh. Jadi anu ngamu Siti teh kudu nu sae, eceul ulah nurutan tatangga abdi. Ibi sae tangaran budak, euy Siti Saetonia. Yeuna budak dimaranan setan. Segera nanti jadi jablay. Ayah di dia jablay. Oh, yakin di nyemplong mah mual ayah, mual ayah, mual mual ayah nungaku di dia mah. Nah, aku di dia mah tinggali suara santri ta. Jang lamun koyong pi bojoen pi pamajikanan tapi li santri tinggali rapi ditiung. Sabab istri yang solihah itu bukan karena cantik, karena pakai lipstick atau skincare, make up. Tapi istri yang solihah itu benar-benar istri yang punya rasa malu. Bagaimana istri yang punya rasa malu? Pandai mengemas diri, barang yang dikemas akan mahal harganya, walaupun belum tentu enak rasanya. Jadi awewe nu alun solihah mah nusok daek nutupan aurat. Jadi oke ibu-ibu, tuh mani baru nih ditariung pedakir ngaji. Dah datang ke imamati, umke bakal dialung. Dah haren, arat, cik neng, lamun awewe ditiung wae, saya awon. Awon, tiraku dikeramas dititiung. Iya neng, saya jadi santri ke ibu, liar tipeting teh kudu nutupan aurat, kumu imada tegal kebon, tegal leweng, hek neng liar tipeting make baju seksi anu setelan BLD buja liat dunia. Anu leungeuna teh lurah luhur sabeulah. Karena bupati buka paha tinggi-tinggi, rok mini nu ketat nu 2 cm deui kana sungap panana. Sok jung jaba sida jaba doraka nutup aurat ayeuna henteu, neng haram, hek liar tipeting make baju nu kitu ayeuna pasti bakal dipacok korai kobra. Ini mah kamu musim hujan ibu, korai kobra teh sok liar tipeting, kumaha dinyemplong mah korai kobra mah geus dikaropea. Asin sakali pacok teh bahaya kok. Hei parawan kudu eling, iya jaman gesti guling. Beki dia loba maling, maling nate tengah. Sok bantuan atuh udah capek. Abah, ning tungkul ayeuna mah abah. Hei parawan kudu eling, iya jaman gesti guling. Beki dia loba maling, maling nate tengah. Khususnya kakaom istri hirup kudu hati-hati. Sabab di jaman kiwari loba maling liang celi. Modal jalma akhir zaman geus poho ka pangeran, lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan, dibawa ka panginepan sapeting ucing-ucingan, kawin karek 5 bulan geus ngais orok huntuan. Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Cinta karena dasi. Yes, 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 yes. Oleh karena cinta karena dasi. Si, si, gitu dah. Jadi kan enak, disukai namun rekawin
ayo na, tapi muna ayo na kerama santren kene mah jangan usak dulu bercinta-bercintaan. Mani husuk sok nalar alpia sing tamat sarebu bet hadir sing tamat. Ayo lamun bobogohan diheulakeun bakal mal bener ka ditu na teh. Mata sok aya paribasa mengatakan kalau cinta sudah melekat teh kotor asa coklat. Kalau cinta sudah berseni cacing tanah asa indomie. Kalau cinta sudah membara tai kucing di asa peda. Kalau ti dituna tai kucing asa peda. Angarwe tai kucing aku maha. Tu apa ni yang hasil? Naon aja sok meletakkan. Pilih nuku maneng suami calon suami. Unten ibu, lamun rek boga pimpinan tuan ulah ditinggali karena kasep karena benghar karena pangkat. Lah sarajan pangkat palah hiji palang dua geus urang mah palangkat kaning. S1, S2, urang mah S1 we. Taros pimpinan tuan teh Islam lain, iman henteu. Bisi ngabobodo jiga tatang abdi, tarima abdi nikah, kaning lilis mas kawin 50 juta dibayar kontan. Sah, alhamdulillah. Begitu alhamdulillah, suamina anu kakarek dikawinkeun saya agama Kristen. Ini mas anu nipu-nipu sementara pakai jas pedal pemeras, sementara pakai peci pedal dia tukang korupsi, sementara pakai sepatu pedal dia tukang tipu, sementara pakai jaket pedal dia copet, penghancur akhlak, penghancur akidah. Tanya pimpinan tuan teh Islam lain, Islam sabar pun Islam ke pimpinan tuan teh lima nah hiji-hiji nak muharam sabar belum tolong tulus cinta karena dansi so miluan awas lepaskan sorana bu tong dipengkap. Cinta karena dosi, si, akan segera basi. Terus, cinta karena gincu, akan segera layu. Nu abadi, nu kumaning, kadeknya cinta karena gusti. Dah ari geus kolot, maning taruskan ke pangaji, taruskan ke abah. Abah, ayo nak ke baju, ayo kene cinta, tuh bah. Jangan jawaban jujur. Jangan geus kolot, ya mau mulai cinta. Mama Ujang, jangan bapak Ujang. Ayo nak geus tebogoh-bogoh, iya toh. Tercinta mau lelah, sok. Ayo nak Ujang, isu kan muntawit. Neng, anyar kawin mah. Ayo nungaran bogoh, ayo nungaran cinta. Paling awet setahun, tak. Kunaon geuning ka ditu lawa cinta? Memang da cinta ka salaki ka pamajikanna tara lila, tara awet, tara lama. Da cinta urang mah sok kana kuseep lain setan. Mana cinta di dahar setan. Cinta mah sok aya seepna, sok engke ku neng ajaran anyar kawin ngumpul. Lu pas muhaji mengalami beban pertama. Salaki dicocorangit. Abdi digebug. Kang kurangit ngumpul, ngajaran ku abdi dicimit. Ting-ting nak tepikan kalian getihan. Meleman pertama di teras ku abdi sakit enggak. Tengah jawab iya kalau ting-ting nak diasungkan dari iwit ei. Ada balas pokok aja. Ajaran ku nangis suka. Ari pokok kene ke salaki maning kamu meleman pertama bu haji ke alaman dateng. Hayang hitut harapun salaki da gengsi. Elak tuh wani. Nyapi-api wani tahan keluar dateng kuat. Hayang hitut ngesmulus. Keluar sedang salaki tenuturkan. Ari di nalawang panto abdi hitut kelepasan. Tetek salaki ya yang untuknya. Enggak, enggak baru cengit. Untuk, enggak, untuk, untuk, untuk. Ibu, udah akhirat tuh. So, tapi ayo nak abah. Yang kamajikan, goro-goro hitut. Hayang, teh hayang dia dihajakon. Oh, bisa nikah ya teh? Man, terus lebih sedia cem? Atau sebeli ji? Iji, budak sabarah. Pali dia gerak. So, pali dia, pali dia. Sanami teh. Ajib. Ajib. Ajib asal mobil Jeep ya. Ajib seberapa tahun Mang Ajib? Yusra. 30 kilo. Mana kene Mang Ajib atuh jeung abdi mah geus 42 bisa incuan Mang Ajib. Mang Ajib ieu dagang jagong tos seberapa tahun kikilan? Genep sasi. Genep sasi. Demi siapa Mang Ajib putang puting ieu dagang jagong? Istri salaku kota. Subhanallah. Tepuk tangan buat Mang Ajib. Demi anak istri tah mending nukiu lelaki teh daek usaha sok ibu daripada kalah ti anu sok gumede uduh dah hayang karik nengelak dah hara hayang karik nahuap baju hayang karik make ari pagawean gaple pagawean musuh buburu tanah ayah nukitu gak di dia ayah ini gak jelo makna mending kayak kira usah mengajit majit ya sana jantel payu telaku entong nyeri hati keluar kesan mengajit tina salira demi anak istri ya napakah ke anak pemajikan insya Allah dosa ku Allah dihampura asal mengajit ikhlas ri ridho ibu kadia ridho ikhlas rek naon ibu kadia rek naon rek milari el ku jalan pangaji bari milari ridho gusti sawa berarti tujuan ibu jeung abdi di pangandaran ka dieu neangan ridho Allah ku jalan angkat ngulemna nohonan pangulemna bapa ayeuna abdi
ngan abi mah ya tamak na merenceu sajaba abdi ka dieu hayang neangan ridho Allah teh abi mah balik engke hayang meunang amal ceuleun ampang sasamur kantong sia hayang meunang amal jang sok ti pasantren ka dieu ibu ti bumi ka dieu calik di dieu lamun teu jadi amal sia-sia kumaha abdi jauh ti tangan ngacaprak ledak di hareupeun bapa ngacaprak ledak di hareupeun oce ku MC dibagi babanul anteng nang atuh tapi kan kangesan lamun abdi digawe teu jadi amal sia-sia mubadir mubah tapi lamun jadi amal ibu yakin abdi balik ke dia bakal menang doa lain duit duit Allah masalim masalim babarik lanjut Mang Ajib iya nama Mang Ajib teh putang peting dagang teh sok dagang wungkul atawa osok berjamaah ke masjid lamun ti peting maghrib bisa subuh osok tara osok osok ini osok nanti ngosong dia tidak ini ngerti bu tara ada osok sakapong nah hirup hayang barokah dagang hayang barokah usah kunci nah sholat awal waktu berjamaah di mana Mang Ajib nu alus berjamaah di imah di masjid masjid di masjid sok mengpeng Mang Ajib hirup sing daek kemana masjid kemana ke masjid dah boro-boro nu hirup kudu ke masjid Mang Ajib sengaja anu maut oke gening anger akhirnya sok dibawa ka masjid ke makam lain ke masjid Mang Ajib ya pilih mau lupa yang digolerkan di masjid apa dibawa ke makam. Allah masalah masalah babarin. Subhanallah. Mang Ajib, yo cek neng kade. Nyeri ngalahirkeun ieu teh aya na titin sabar jeung putrana. Oleh bae hiji, dua. Oh ngantun ka hiji. Mudah-mudahan sih jadi celengan kayak di alam barzah. Biasanya paatan ka ibu ramana. Ieu cep aya na cep apit. Cep dedek, cep ramda, ibu dihitan nyeri. Neng isukan bakal kealaman kuma nyeri nak ngaroskeun ngalahir. Neng, bakal hamil lelak neng isukan teh 8 bulan. Ayeuna alus awak teh diteliti gigir, ditetep ti hareup. Isukan mah 8 bulan make baju kabaya geus digawe rai kadut. Sare nangkuban teh jiga odong-odong. Sok jadi isukan ka masjid teh lamun hamil 8 bulan, sare nangkuban da ungkleuk-ungkleuk. Nya jiga odong-odong, geus ungkleuk-ungkleuk. Tarang jam suku ngangkang beuteung antel kana kasur batak dijulalkeun. Kabadung we ku salakina pamajikan dina luhureun kasur muter jiga gangsing. Subhanallah. Ya, mulus neng pecah ketuban kade isukan bun boga pamajikan Mang Ajib tapi sih ngalahirkan deui bojo lamun geus pecah ketuban tong diantepkeun bahaya gawat bawa ka bidan ulah sok dibawa ka warteg eh nyamaran ai ka warteg mah rek ngandahar atuh meureun pantes cek bidan teh sok ibu naik kana ranyang nyamuhun da kana kenteng maluhur deui tarik napas pasti da tarik tamang Mang Agustusan hejenkeun Mang Apip bareto basa pamajikan ngalahirkeun ngahejeun Mang Apip milu ngahejeun teh Mang Ajib endok teh abdi eta tangga abdi mah salakina ningali pamajikanna ngahejeun milu babantu cek bidan tarik napas pamajikanna mah buat tenaga salakina pamajikanna macan ngajuru salakina geus tigula ayeuna bilang geus geuli orok teh bau mana yang itu neng sok isukan cek bidan tarik napas jangan menyerah tanggal ibu dah kereka luar sok sekali deh tak rambut habis ketinggalan pedang rambut kinung nak ya neng ya Allah bukan dan nyari oge ibadah ayat ibadah capek nah ibadah capek haji umroh sok isukan jam singkalaman ke Mekahnya ibu hayong ke Mekah gesnek tarancan aku reksa mau mana kembe ibu sing alus nasib we nya sing kuat nasib di Allah sanajan teu gaduh artos dan nu gaduh Mekah Allah nu gaduh Madinah Allah sungkeun kana nu gaduhna sok sing sering ngadoa bari nangis Allahumma balik ni maka talmu karoma wa ila Madinah tilmu nawaruk bari eceu nangis ya Allah abdi dugikeun ka Mekah abdi teu gaduh ongkos teu gaduh jualan tapi yakin Gusti anu gaduh Mekah Gusti anu gaduh Madinah mangga nyangkeun Gusti ka hoyong abdi ka yeung abdi hoyong ka Mekah yakin ibu Allah bakal ngadangukan adua rezeki kamu lamun kayang di mana artos min hayu layak asid insyaallah akan datang rezeki di mana wae nu teu disangka-sangka. Di abdi ge kamari kiromli jeung diodah. Ka Mekah ibu bulan Februari satu acan aya wabah corona. Ya Allah ibu geus hati-hati bae geus umur 80 tahun nang panjang umur eta kiromli mah diodahna umur 85 tahun. Ah geus nini-nini wabdi ge dituyun di dituna. Abah geuning abah meuni alus nasib di mana boga duit bisa ka Mekah. Ah cenah abah maneng da abah mah meureun sok ngadoa we wungkul ka Gusti teh. Duit mah teu boga da neng ge apal ieu da katana abah. Di mana abah mah geus sawah teu boga kebon teu boga. Di mana kitu abah boga duit budak abah nu bungsu geuningan neng apal. Budak abah teh awewe eta hiji-hijina kawin ka aki-aki
Nang aki-aki na teh minang tua bah teh beunghar, Neng. Jadi loba toko emasna eceh budak. Da geus maot pisna si aki eta teh minang tuna Ki Romli teh dikawinkeun ka budakna, pas dikawinkeun langsung Ki Romli jeung bi wadah diberangkatkeun umroh didaftarkeun haji. Intina alus nasib Ki Romli teh. Kabitan geu, Bu? Kabita sok mikeun anak teh aki-aki. Subhanallah. Ibu gimana capek haji umroh yang isukan lamun kalaman sing dinasikeunnya sing kayang hoyongna. Kumaha Bu nutus ka Mekah pasti ngalanapan? Capek, sa'i capek tolong tapi jalmi anu tos ka Mekah uih ka lemur teu aya kakapok hoyong deui hoyong deui. Bayangkan atuh tolong ibu muteran tawa bismillah ya Allah akbar. Nyung Hajar Aswad ngange padangan bari Hajar Aswad mah di mana? Ibu mati di ditu nu penting geus sampung kana Hajar Aswad. Istilah mereka bismillah ya Allah akbar. Bismillah ya Allah akbar. 3 kali dikecup setiap ibu ngecup kan dia dapat lawan kana Hajar Aswad 70 dosa dihampura ku Allah. Ibu teu ka Mekah tak balik ngaji cium tarang salaki. Pasok balik ngaji nyium tarang salaki. Hayang ngabade. Pasok ngabade. Dosa ku Allah cium tarang salaki tiap balik ngaj sekali nyium salaki tarang nak dosa 70 ku Allah dihampura dan aku jeng nyium hajar sok datang ka imah ngke lepeh ece kalian we kalau ngena salaki teh marobod sukuna goer ke na kasur cium tarang nak 70 dosa dihampura 140 dosa dihampura sok sing merampung dan nyium salaki ece kami kabeh dosa dihampura ku Allah. Kau mau salah kina hidang ma'anggap Hajar Aswad. Gitu, gimana kan nyoman salah kina cuma lamun salah kina ke loba naon. Pungin ngaku. Berarti aja mah alus salah-salah kita kuma setorannya. Jika angkot. Hari dibayar duit 1 juta mah ningkah. Kita sari ini ngadangkak jika bakal kak. Hari dibayar duit 5 ribu nyangnya iya. Di toilet nanti mama arek buah aja sih. Haru daun. Eta mah awewe ada uang abang? Sayang. Tidak ada uang abang? Sayang. Abang tetap disayang, tong ditendang. Allah masyali masyali mabari. Hey. Subhanallah lanjut. Ya tukang boronong naik kana panggung. Mang Ajib, kamu gerah ya Mang Ajib. Deket jenuh gelis. Mang Ajib yang musibah ya. Mudah-mudahan majetnya sing diterima iman Islam sing diampura dosa sing husnul khotimah. Amin gitu. Ini kita ngaduakeun alus atau itu urang geus rek maot ngadua teh Gusti abdi maot hayang diterima iman Islam. Majet ge ocon-ocon maot da atuh rek maot majet teh. Majet bade maot mah. Bakal. Bade mo. Awas majet. Eh salat awal waktu berjamaah di mana majet? Di masjid, mumpung cager, mumpung sehat, Mang Ajib sing daek ke mana? Ke masjid, boro-boro cager, sanajan gering ge Mang Ajib sing daek kini ka? Rumah sakit. Pinter jawaban Mang Ajib, status kok Mang Ajib. Allah salih, Allah salih, Allah bari. Maafai jalan. Ngajuk-juk ka hiji. Ka hiji masjid. Tengkara saat capek, nah sabab ayah apa maksudan ka deh Mang Ajibnya? Urang maksud rek sholat berjamaah, kami hirup baro. Ke mana? Awus lebih? Ke masjid sekali deui mapai jalan ngajug-jug ka hiji masjid teu karasa capena sabab aya apa maksudan hujan angin dar-dar gelap ukur payung nu ngiyungan ajan poek bari leuleur teu paduli ka jon teuing mah penting masal nepi ka tempat anu dituju rek ngalakon kewajiban nu teu meunang ditinggalkeun salat nu 5 waktuna berjamaah migawena 7 likur darajatna ganjaran tinu kawasa umah ulang diakhirkeun naon salat umah ulang ditinggalkeun naon awas Mang Ajib tong ninggalkeun salat tong ngahirkeun salat awal waktu berjamaah kajen leueur kajen poek lamun leueur karik mawa kita lamun poek maka batre lamun hujan make payung maksaakeun init ka masjid cik jang lamun hujan di payung ka masjid alus teu oh. Kok ka alus kana we di luar payung mah mah tong di payung ka jero masjid kabayang Mang Ajib sorangan nyengsre di payung di masjid pasti disangka nu geo anyar. Oh, teu aya ibadah ngeunah nyaeta ibadah nikah.
iya dihitan para tuas kade bapak ayana apit pengorbanan papit tujuan hoyong boga budak soleh tapi belum tentu iya cek dedek menjadi anak yang soleh dengan banyaknya harta yang dikorbankan karena apa kewajiban bapak apit beserta ibu titin untuk mencetak anak soleh ayu hasina ismuku satu anak beri nama yang baik atas dipasihan namina dede ayana pian ramadan bagus yang kedua wayu adibuku kewajiban bapak apit mendidik tina naon ngadidik na agama tetiasa ngadidik na kapahajikan kapasantren ayah budak ibu orang nyemplong di pasantren ayah na ayah budak ibu nu ayah na masih di SD ayah ayah teh atau sina balik dari seputih kocok ya tertainan budak sirangin di SD budak terdidik tina agama ibu budak caduk mual soleh mual soleh tuh ayah kajam tenang di Inggris apa aja Inggris entah abi mama wakon Cina ayah ahli sejarah di Inggris narana historikus Arno Timbi cek Arno Timbi the lesson indispensable for human being we saw it the exception of it was impossible the lesson was essential for solving the most complicated problem akur pintu akur abdi gento ya gaya emang api sakit-kitu nak menang ngepalten paranti pidato lumayan piduiten beki dia teh ibu dunia teh lain beki alus beki ancur kunaon geuni ibu beki dia dunia beki ancur padahal teknologi semakin canggih usaha semakin lancar universitas institut akademis semakin banyak kunaon ayeuna teu aman wae bongan negara urang jauh tina agama teu make hukum Islam ngaku ayeuna Islam ari salat tarah ngaku Islam ari ngaji mumul ngaku anu sunah wal jamaah ari berjamaah tarah ayeuna nu kitu otak cekarno tembe dari segini sanksi bahwa para yang agama jadi penting kedudukannya tanpa agama mustahil dunia bakal aman dari semua sisa jumpa sampai gak mustahil complicating problem agama sanggup dan mengeluarkan solusi satu jalan keluar dari 1001 macam kesulitan bencana di dunia dikurang di mana mana ibu banjir bandang longsor wah ibu ges teka hitung di unggal daerah kunaon jawaban anak jelemak sombong kalau jelemak gesloba anu jauh tina agama arika kebon kaduga kasawa kaduga arika masjid ngak ukur ngangkatkan lengan dua Allah Akbar lohor opat lokat asar opat maghrib tilu isa opat subuh dua lobak kene nutuk kaduga bener ce mata musibah ku Allah didikkan adakah ada bapak apit budak didik pendidikan agak yang ketiga waliyutim mu'min halalin anak beri makanan anu halal jadi ece tahade lamun masihan tuangan ka budak nu bergizi nu bervitamin biasanya ibu-ibu nu pandai menyediakan menu rencang sangu jadi ibu lamun mere dengan sangu ka budak lamun tempe ulah sok tahu ima sayur tahu goreng tempe ditambah kalau deh kacang urat toge sama suku dicoyel kebuncis dengan kacang panjang atau ditama departemen perkacangan marobah ece maka 4 sehat 5 sempurna kagenep kemerdekaan penyelamatan anak maka kade ibu budak koyong soleh yang pinter beri nama yang baik sudah ya bapak aji bapak atin wayu adibuhu dan wayu tinggu min halalin tinggal dua kewajiban lagi untuk bapak atin karena budak yakin ibu tidak termasuk anak yang soleh seandainya hanya banyak harta yang dikorbankan sementara anak tadi wawukan ke Allah tadi wawukan karena agama tadi wawukan karena Al-Quran eta nu ngariung martabak panas itu mang lo eta nu keur ngariung martabak sok atuh am dahar barinya atuh non ibu bu balik deui ka Mang Ajib Mang Ajib jawaban Mang Ajib mudah-mudahan benar pertanyaan kahiji Mang Ajib sok naon sareng malam Jumat tungkul cik atau ayah hasilnya tuh Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana? Kota Mekah. Pinter. Wafatna di mana? Madinah. Di Madinah. Di makam kenana di mana? Lahir di Mekah, wafat di Madinah, di makam kenage di mana? Di Madinah. Di Madinah. Ari Mang Ajib rek di mana? Rek di nyemplong. Rek di nyemplong. Pertanyaan ka hiji dijawab Mang Ajib benar. Mang Ajib di dia sok aya pangajian malam Jumaah. Saha nu sok ngawuruk Pak Ustadna Kiai na saha? Atma di Kawalu bagi. Oh jauh. Ari ka dia kana naon? Kana motor geuni ka palaya acara di dia di saha? Sini wartos bagi. Oh sini wartos jeung saha ka dia Mang Ajib? Sareng rerencangan subhanallah tubi-tubi ibu ti kawalu ka dia tetap demi apa? Demi napakah anak is. Jadi subhanallah paduka laku sumak kalampah ngaji ayo Mang Ajib iya dagangan sanajan can payu tenang bakal payu. Bener iya 500 ribu ini teh kurang. Iya kira-kira iya dagang gas tepi nukil sebarang lenda iya. Hah? Namanya kenging 50 berarti lamun 50 ribu
Oh, berarti sabar dai. 450.000 dai. Mang Ajib. Tuh para santri, Mang Ajib pasihannya. Neng, sana koyong gratis. Sakan mai tenang. Allah salim, salim, bari. Bari. Mang Ajib, demi napakah anak istri, bari ieu teh karek meunang 50.000. Ayo nama besrek tamat pengajian. Tau ngiri hati bisa dicarikan ku pengajian. Duit itu menang. Kena ku kesan keluarga bakal dihampura dosa ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan abdi terido lamun iya ku mengajib dibawa dari balik. Iya naon ngerana jagong dengan pertanyaan mengajib benar Nabi Muhammad lahir di kota mana? Di Mekah. Wafat di mana? Di Madinah. Dimakamkan di mana? Di Madinah. Iya diborong 450.000, tapi tong dibekal uih bagikan saha nu mau. Sok ku mengajib tepikan kateret bagikan. Siap? Awas, utamikan santri kelanya. Jangan sok mukoyong, kama ajib datang. Kuri gitu, kama ajib. Allah masalim, masalim, mabarik. Yo, tah, hiji. Dua. Tilu. Opat. Ah, lima. Nauan, kama ajibnya. Allah masalim, masalim, mabarik. Awas, kunci sholat awal waktu berjalan. Kumsari, katul. Doakan Nabi Majidnya, sing sehat, sing berkah umur, berkah rizki. Abdi akhirnya menuju ngadamal proyek Allah, ke ngadamal masjid di madrasah, namina madrasah na az-zahro, masjidah namina adikro. Kapa ulan we, kabudak narana anu pangagung adikri, anu alit namina zahra. Diditu dimukimkan nu ageng dikri deh. Akhirnya menuju ngabangun masjid na adikro, madrasah na az-zahro. Sing mangfaat ilmu, kudak Abdi Majidnya. Abdi timana artosna la haula wala kuata, dakabegen Allah. Abdi ku Allah dibere, hakikatna syariatna merengku panitia, akhirnya dikumang api prek dibere kecil. Yeh, lamun eta oge, lamunnya. Da abdi mah teu ngarep-ngarep hayang dibere eta mah da kumaha Pak Apit. Abdi mah mere we Pak Apit ka abdi duit syukur henteu we piraku gitu. Nya piraku da Pak Apit ka jelema eling atuh. Eling da Pak Apit. Mun ceuk ibu eling teh abdi mah nangtukeun eling henteu na kumaha mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti Pak Apit teh eling, mun mere leutik berarti henteu gede. Kesalahan Pak Apit ieu teh eling. Allah basali basali mabarik. Alayhi subhanallah. Kade mangnya awas ngaji terus awas sholat tong tinggalin sholat. Eta kunci barokah hirup so. Komo ayeuna lamun daek berjamaah sekalipun dagang can payu ka kuping adang eureunkeun motor dan boga motor boga gas mang ajib eureunkeun awas naon sababna ulah sok riweuh ku dunya da dunya mah geus maot moal diba naon urang dibawa maot mang ajib eueuh deui diwati amal. Amal urang lain amal soleh, Mang Ajib. Kapan mau tau deh urang, jadi di bawah mana amal? Namun Mang Ajib mau mau amal soleh, soleh mau terus mau amal soleh. Gitu, Allah mas soleh, mas soleh, mas barik. Alaih, jemua sana ya nasa kita nukapi hatur. Mudah-mudahan iya Mang Apip, anu gaduh maksad, anu parantos berkorban harta tenaga kesempatan emutan ngalangkungan iya acara. Sing dijantankan amal kasayan. Putra sing jantan murang kali anu so nungocor kalam kubur budak soleh sodako jariah ilmu anu manfaat hidup sing karingi ilmu anu manfaatnya sing baratak di pasantren sakitu nuka piatur sok mengajib tadi tu jom disi emu koyongan kasihan sok oke eta kuku kadek sing parono eta sok eta kuni sing bener mulasut jalan ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakitu nu kapihatur kirang langkung dakun dan kasalayana. Mudah-mudahan ye pangosan agama manfaat sinareun barokahna. Sok neng nu hoyong jamnya ka Mang Ajib. Mudah-mudahan angkat kurang kadieu sing janten kiparet kana dosa. Langsung tina tempat mudah-mudahan teng ilmu anu manfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.